Warga ia memberikan gambaran bahwa eksistensi para ustadz mu'ayyad di Gunung Karamat, kebersamaan, kekompakan, walaupun hanya paling 70% lah hadirnya Ustadz Notaris Eueuh, Ustadz Haib Daya, Ustadz Cep dan Aya, Ustadz Bete Cipanas, paling 60% lah para ustadz mu'ayyad Gunung Karamat. Mudah-mudahan mewakili dari kehadiran kita menggambarkan bahwa eksistensi para ustadz mu'ayyad Gunung Karamat selalu masih komitmen bertanggung jawab terhadap program keluarga. Mudah-mudahan noel lingkungan dia termasuk para ustadz mu'ayyad dia, DKM mu'ayyad dia, Pak Ustadz, baik ustadz muda, ustadz yang sudah agak tua, mudah-mudahan diberikan kekuatan ke membentangkan bendera syariah noel di Kadusunan Jamukan. Mudah-mudahan lebih maju ke depan, amin ya Allah. Hadirin sadayana sakumaha biasa dina acara forum silaturahmi guru ibadah seieu surat 3372 7172. Oh ieu perintahna bisa dibuka dikaji, bahkan paling ideal pesantren sekolah bentuk pesantren sehingga dengan keilmuan teh apa lain cenah bener teh nyawana Islam teh lain ecek tapi berdasarkan kajian ilmiah. Oh bener karangan ulama di awal zaman lebih ke akhir zaman pakai kaidah keilmuan baik fikih, usul fikih dan lain sebagainya. Dia tidak berhenti dari obat mana ngagali, bahkan dimulai pesantren kelas PAUD ayeuna sekolah kelas PAUD, pesantren kelas PAUD sampai ke universitas umur tingkat tinggi ya. Di PAUD udah karak bentak ke SD, ke SMP itu kan dalam proses ilmu yakin hayang memikirkan jauh sehingga muncul jadi seorang ahli biologi, ahli matematika, ahli fikih, ahli tasawuf, ahli tauhid gitu. Jadi muncul berdasarkan kekuatan ilmu. Nah, jadi tahap bukan ulama lain beja bincarita, tapi make ukuran kajian ilmiah. Ilmu muncullah ustaz, muncul ajengan, muncul profesor, doktor, kadituna rektor dan lain sebagainya. Itu berdasarkan mempunyai kapasitas capability, bahkan derajat mempunyai ilmu dan orang beriman itu di hadapan Allah ya Rabbillah. Nah, jadi tahap nu kedua mah keyakinan itu berdasarkan ilmu. Dan apa mau bisa dibobodo buka ilmu mah cekolotna jan wayahna puasa tanggal 28 mah bubar pangan. Baheula lamun hobar yakin nurut we. Nah, tapi yakin ainal yakin mah justru aplikasi tina keilmuan ieu diwujudkeun dalam bentuk amalia. Boga ilmu teges hade komo lamun ilmu ieu di amal. Boga ilmu bisa ngabangun hade komo lamun dipake ngabangun. Nah itu. Tah dina ainal yakin tah dieu ieu manusia teh terbagi kepada dua. Anu mampu melewati ujian, sabab dina ainal yakin mah diuji. Oke, aya nu berhenti teu mampu melewati ujian. Aya nu lolos diuji oleh Allah. Oke, aya anu gagal. Dina ainal yakin. Ilustrasi contoh kasus nu hari ini tadi, nah, ulama hadith ilmu nama jago. Makanya mau jadi ketua pesantren salah Bandung Raya. Ribuan santri mengelola seluruh ratusan pesantren, namun kecil bodoh, kan? Tapi sebaliknya kalau ambal Allah itu lebih jelek daripada binatang, bahkan lebih sesat. Ketika diuji mentalitas, diuji benar teh ilmu nanti jadi sebuah aplikasi dalam wujud kehidupan, diuji lewat itu tadi. Diberi ujian tekan ayat pahit, ayat anu habis. Diberi miskin mah, diberi barang sak matua abdi teh pasti beri besar kamu apa? Ternyata ayat yakin manusia terbagi dua, diuji oleh Allah.
Banyak orang-orang mukmin dan baik dari para nabi, para rasul sampai hari ini, ulama-ulama, para wali dan sampai para ustaz. Komo nu baroga ilmu mah leuwih gede ujian. Awas, tong hade jelema boga ilmu tuh gede-gede gogodana. Ustaz, ustazah misalnya tadi. Ujianana lebih besar. Baik ujian pahit, manis dan amhasibtum tadi surat Al-Baqarah 214. Amhasibtum antadkhulul jannah walamma yatikum mathalul ladina khalalu min qablikum. Nah aranjeun bahwa kan disindir. Amhasibtum antadkhulul jannah. Nah aranjeun geus mengklaim, geus mengira bakal masuk ke surga lewat forum, lewat ngayakeun muludan teh, lewat baca Quran teh, lewat ibadah kurang teh, lewat sholat, puasa dan lain. Jadi di seolah-olah dikasih lampu bahwa harapan. Amhasibtum antaduduknya mengklaim anjeun rek masuk ka surga ku ibadah aranjeun nu geus dilakukeun. Walam mayatikum mathalul ladina khalau min qablikum. Anu padahal can pernah ka Allah diuji, dicoba, diberi tantangan. Masa kumul baksa nu pernah ujian ieu diberikan ke orang-orang sama mega urang, tingali ke orang-orang kapungkur. Masalah anak halau min qablikum sampai urang tingali para nabi. Tingali para sahabat, para wali, ujian-ujianana. Saha nu sahabat Rasul maut nantikan ka dibunuh, Umar dibunuh, Utsman dibunuh, Ali dibunuh. Kan? Bahkan putra-putri cucu Rasul kayak Hasan Husain sampai sepakan mas takana. Bilal bin Rabah digencet waktu keluarga Yasir, Tanah Sumaya satu keluarga dibantai, awak dibelah dua, digusur ke kuda. Walam mayatikum mathalul ladina khalau min qablikum. Can pernah aya ujian diberikan kurang sampai ke titik nadir ainal yakin itu diukur. Apakah Ibrahim dengan harus menyembelih putranya Ismail mata wayang itu bukan sebuah ujian? Bukan anak hiji-hijinan mesti baheula diimpi-impi. Ketika lahir bari kasep, bari soleh, kudu dibenci. Kan? Saha nu tega kolot kudu mencit anak. Sampai kan dibakar Ibrahim hidup-hidup. Apakah ini bukan ujian? Kan? Atau Rasulullah sendiri sebagai uswah kita ketika prosesnya hampir saja terbunuh oleh Surah. Ketika tidak diganti oleh Ali dengan Abi atau sahabat Mus'ab bin Umair seorang pemuda yang tampan kaya raya sampai tangan kaki semuanya patah, gitu kan? Apakah ini bukan ujian? Amhasibtum an tadkhulul jannah. Atau para wali itu begitu mah, para ulama-ulama itu begitu mah, para pengarang kitab sampai kak digantung sosok ulama ahli pengarang kitab tuh nu wafat, nah difitnah, digantung, dibunuh, diracun. Pengarang kitab ya teh. Apakah ini bukan sebuah ujian? Ujian. Amhasibtum an tadkhulul jannah wala mayatikum mathalul ladina khalau min qablikum masabbil ba'sa wa dharra wa zulzilu. Sampai kajul-jilu, sampai kadifitnah. Rasul pernah disebut orang gila, Rasul pernah diusir, Rasul pernah dipanggil untuk kotoran dan lain sebagainya. Para ulama pernah sampai dihukum pancung, sampai diracun, sampai diusir, tembak mati dan lain. Itu kan bagian rangkaian daripada perwujudan ujian Allah. Itu akan diberikan kepada orang-orang yang benar daya yakin ke kami boga ilmu teh, rek diuji ku miskin. Rek diuji kelaparan. Rasul 3 tahun di Siim. Istrina saha Khadijah Salatri eta teh menjelaskeun kelaparan 3 tahun itu Siim sama hijrah sama Islamika. Jadi betul Rasul ge diganyel patuanganna ku batu. Kelaparan 3 tahun. Apakah ini bukan ujian? Diuji. Ujian, diuji ku manis, diuji ku pahit, lewat masuk karena haknya. Hakul yakin mah orang yang sudah main orang yang sudah membahasa urama jalma anu melembaga keyakinan karena benerna ka Allah. Sanajan dibunuh, sanajan diteror, sanajan diusir, sanajan dikukumaha aya mah ede we. Eta geus hakul yakin mampu melewati ujian. Lamun teu mampu melewati ujian, nu ainal yakin gagal di tengah perjalanan. Banyak orang-orang yang memproses keyakinan gagal.
digoda ku ieu, digoda ku itu, dibere ieu sarimi asup ke Nasrani, dibere ini itu beres we. Sebab ujian-ujian teh teu mampu menghadapi. Nah, tahap kaopat mah orang nu mampu melewati. Mun bahasa urang mah geus masuk ka wilayah maeh nama geus sieun guna naon. Geus merdeka hidup. Geus sieun miskin, dan memang termiskin. Kudu sieun da miskin beueur. Justru kudu sieun dibere ketika dibere beungat teu siap beungat kan gitu. Jadi orang yang geus hakul yakin mah rek miskin, rek beunghar, rek dicaci, rek dimaki, rek diolok, tidak berpengaruh. Dia itu berjalan sesuai tracknya. Nah, jalan ke ibadah entah interest lain hayang di agungkeun tuh lain hayang di Allah. Dia berjalan sesuai track di tupoksina sebagai mukmin. Jadi hakul yakin mah orang nu berhasil melewati tahapan itu. Nah, artinya terakhir akmalul yakin. Akmal yakin mah rangkaian tina obar, tina ilmu, tina ain geus mampu melewati kesempurnaan keyakinan. Para nabi, para rasul sehingga alam semesta ini geus ngahiji, geus muwahhid, geus musyahadah, geus mukasafah. Mun bahasa urang mah tetangkalan ya bisa diajak ngawangkom jaman geus kitu mah. Dakwah teh geus lain ka jelema deui, binatang bisa dibawa ngawangkom. Mun ilustrasi para nabi mah tumul tadi teh rasul matahari awan teh geus bisa melindungi, geus bisa bicara. Mun Nabi Sulaiman teh mah sireum anam teh geus bisa ngawangkom, hudhud bisa laporan. Euy, saya lapor ke Nabi Sulaiman aya kerajaan itu kan menggambarkan sebuah tahapan keyakinan tinggi. Jadi memang geus teu aya hijab hidup kan geus lapor geus ngahiji jeung Allah Subhanahu wa taala tadi. La ilaha illallah. Teu aya deui ilah meminta ditolong tempat bernaung berlindung hanya Allah. Saya jadi kunaon sih pribadi nyampaikan eta ya hari ini menggambarkan laku keyakinan tong di kalangan urang nu ararawam nu bararodo cacak di kalangan ulama-ulama besar pun sejarah berulang bahwa inilah fenomena ayat Allah akan dilihatkan bahwa Indonesia inilah konteks hari ini. Walaupun secara sejarah Indonesia bakal mimpin dunia. Sebab fase 5 fase di Indonesia bakal mimpin dunia dan memang bakal degradasi. Terus hancur sampaikan kak nantinya bangkit lagi risalah di urang di Indonesia. Timur Tengah geus hancur, komo ayeuna di Arab geus siap-siap geus nolak hadis oke. Nah, hadirin sadayana telah menggambarkan bahwa fenomena hari ini adalah menggambarkan nu kudu dibangun ku urang sok keyakinan terhadap benar, keyakinan terhadap Islam, keyakinan terhadap syariat bangun lewat proses keilmuan, tapi itu cukup teoritis keilmuan saja, aplikasikan di perwujudan syariat dalam konteks hari ini sehingga jadi lemur teh sasiah naralu saroleh, keluargana saroleh, lemurna saroleh, sasiah toibah, usroh toibah muncul karena Korea toibah, karena baldak toibah. Jadi hayang bayi baldak toibah teh lain ngadoa, lain dina branding dina banner baldatun toibatun warodun pigawean tak pagawean ngabangun kasolehan pribadi, ngabangun kasolehan keluarga, ngabangun kasolehan masyarakat karena muncul peradaban. Hadirin kaum muslimin eta nu kusim pribadi sampaikan mengenai fenomena nu terjadi ayeuna nu berkaitan dengan banyak peristiwa-peristiwa itu menggambarkan keyakinan seseorang itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang bagian daripada orang mampu melewati tahapan-tahapan ujian keyakinan sehingga menjadi orang mumayyin terhadap al-haq, mempunyai keyakinan benar ke Allah teh lain teoritis nalisan mungkul dikir tahmid tahlil teh tapi diwujudkan dalam bentuk aplikasi kehidupan sesuai syariat Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, orang lebet karena materi pokok anu insyaallah dinaya. Coba sunat qobliyah ba'diyah teh kan aya nu muakkad aya nu ghair muakkad nah sabaraha sampai dijelaskeun atuh da pasti sate mah ada apa nu muakkad teh sabaraha waktu sabaraha rakaat terang teu nu osok atuh ibu-ibu bahasana ibu-ibu sok rajin bu sabaraha ibu-ibu sunat muakkad
qobliyah badiah. Nah, nu teu apal liwatosan mun apal beres. Terus. Tasadayana teh aya sintani wa isruna aya 22 rakaat. Dia ngagabung anu muakkad sareng goer muakkad. Kenanya sok kemudian banyaknya. Nah, teh kabagi dua aya anu kudu sunah muakkad, sunah anu harus tidak boleh ditinggalkan. Kudu eta mah. Aya oge nu goer muakkad, goer muakkad mah nu henteu muakkad. Tapi pas sunatan tetep kudu bidamal. Tapi eta mah tidak terlalu mun teu jamak gitu. Nah, sudah nak goer muakkad. Nah, dengar. Isrun minha muakkadah. Coba. Isrun minha muakkadah. Nah, maksudnya 10 rakaat sunat muakkad. Jadi dibagi dua, nu 22 teh 10 nu muakkad berarti sisana 12 goer muakkad. Coba aja ya. Ji, nu 10 rakaat teh naon we, Ji? Saya juga sah. Oh, Ji. Oh, itu kan jemaah. Jelaskan ya, jelaskan. Kesimpulan. Masukan geus aji geus rutin. Nah, rutin kurangnya mun behor, beli abadiah. Kan dia teh muakkad. Mun maghrib, saat nulen aja ketemu isa sama subuh. Nah, ingat 10 rakaat teh muakkad. Kahiji nu disebut muakkad nu kedah kang tinggalkeun rakaatani qabla subhi. 2 rakaat sebelum sholat subuh. Sok tarabu. Rakaatani qabla subuh catat. Berarti 2 rakaat sebelum sembahyang subuh, sebelum sholat subuh, ketika status hukumna qobliyah eta teh disebut sunah muakkad. Nah, itu dipahami eta. Yakin. Berarti kudu. Ari tos subuh ku aya sholat sunat teh. Aya, masuk. Tanah. Jadi, tas sholat subuh sholat sunat teh. Duha. Oh. Bayangnya ayat tetepan subuh mah tidak ada perintah untuk melakukan sholat sunat. Jadi itu ayat ba'diyah subuh. Bahkan eta teh sekenging. Pilih urang kusabab semangat, urang naboting rek ba'diyah subuh. Daya haram sekenging. Jadi sekali kita sebelum menetapkan subuh 2 rakaat. 2 rakaat. Kalau besok kita sunat muakkad. Wa rakaatani qabla duhri wa rakaatani ba'daha. 2 rakaat memeh duhur sareng 2 rakaat saentos memeh duhur 2 rakaat tas duhur 2 rakaat. Tadi memeh duhur 2 rakaat tos duhur 2 rakaat.